aya nusa minggu nusa bulan fana teh nusa tahun tergantung kumaha Allah baik pamerekna saat-saat edan pan hese tamah tuh hanya Allah panda tu tamah anu merekna aja edan mah hese henteu bisa dituduh-tuduh ku urang keur edan mah jemal bisa edan biasa onam edan biasa mah dibawa ka grogol ge carang nu cager deui aya bae urutna sok seri sorangan ieu edan ieu Allah teu bisa dituduh teu bisa guruna ge moal bisa keur edan kieu mah fana ngaranna memang moal jadi wali lamun teu fana atuh moal jadi cuka lamun henteu jadi arak heula nek jadi cuka teh jadi arak heula nek jadi wali teh fana heula tah kuari keur edan teh kataklip seminggu sebulan setahun ku Allah dibere bray dedeleuan lain deui dedengian lain deui mun kamari mah salat urang teh asa diparentah ngalaksanakeun parentah asa urang salat teh usolli salat kaula aya kaulaan kieu carana dipatumuin salat teh urang teh diatur ku sara kuari mah barang geus cager lain deui asana teh asa urang koslang layangan teh urang teh ngomong per detik teh jeung Allah udang salat takbir salam wirid urang teu ngarasa urang mah teu ngarasa be teu ngarasa salat teu ngarasa wirid teu ngarasa ku Allah bae mah terus udang beting udang bae zikir eta teh geus kitu ge teu karasa zikir jadi geus ku Allah bae mah geus ku Allah bae langsung diheeskeun didieukeun dilempangkeun nya teu boga rasa musyahadah ngaranna eta teh geus datang ka innallaha ma'ana Allah babarengan jeung urang lamun babarengan teh geus kuku bage diatur ku Allah musyahadah ngaranna nah di dieu lah datang wa ba'dal hal wal maqam wa huwa sukun wa tumanina bil khuruj minas sakar ila sahwi nah di dieu lah sabadaha jeung makom tadi bapan urang teh melalui makom tawakal makom syukur makom ridho makom 9 makom urang teh ditatak urang diberi dihajar dilaksanakeun kurang sesuai jeung aturanana fana aya nu fana di hiji makom langsung fana bae kumaha Allah bae mah kadituna sabada fana wa huwa as-sukun wa tumanina bil khuruj minas sakar kuari mah kaluar tina mabok bil khuruj minas sakari mabok kaluar tina mabok ila sohi cager biasa deh fatatma'innu tentrem roh geus teh hayang nanaon hi Allah